Israel. Lamun urang geus bisa maehan Yahudi eta teh sarua jeung salat 60 kali. Ada Yahudi lagi jauh di Israel atuh. Oh, da eta pandangan sia mah jadi we mitos. Mitos kumaha ya? Da lain Yahudi itu nu jauh atuh eta mah kudu muntas laut keburu modar di jalan oge. Lah iya Yahudi na mana atuh? Eta sifat-sifat Yahudi anu aya dina hate si laing. Sifatnya nyaeta sombong, bedegong, gede hulu, kumalungkung, boga rasa ieu aing uya kidul, Bangkelang, kadedemes, hawek. Oh, eta nguntangul, bedegong, balaga, ta eta teh eleh-elehkeun heula paehan ku sia dina wujud sia. Anu sifat Yahudi nu aya dina diri. Heeh. Apan cekolot oge mun ngaji ulah kaluar tina dirina. Mun ngaji kaluar tina dirina sasar hirupna. Israel. Lamun urang geus bisa maehan Yahudi eta teh sarua jeung salat 60 kali. Ada Yahudi lagi jauh di Israel atuh. Oh, da eta pandangan sia mah jadi we mitos. Mitos kumaha ya? Da lain Yahudi itu nu jauh atuh eta mah kudu muntas laut keburu modar di jalan oge. Lah iya Yahudi na mana atuh? Eta sifat-sifat Yahudi anu aya dina hate si laing. Sifatnya nyaeta sombong, bedegong, gede hulu, kumalungkung, boga rasa ieu aing uya kidul, Bangkelang, kadedemes, hawek. Oh, eta nguntangul, bedegong, balaga, ta eta teh eleh-elehkeun heula paehan ku sia dina wujud sia. Anu sifat Yahudi nu aya dina diri. Heeh. Apan cekolot oge mun ngaji ulah kaluar tina dirina. Mun ngaji kaluar tina dirina sasar hirupna. Israel. Lamun urang geus bisa maehan Yahudi eta teh sarua jeung salat 60 kali. Ada Yahudi lagi jauh di Israel atuh. Oh, da eta pandangan sia mah jadi we mitos. Mitos kumaha ya? Da lain Yahudi itu nu jauh atuh eta mah kudu muntas laut keburu modar di jalan oge. Lah iya Yahudi na mana atuh? Eta sifat-sifat Yahudi anu aya dina hate si laing. Sifatnya nyaeta sombong, bedegong, gede hulu, kumalungkung, boga rasa ieu aing uya kidul, Bangkelang, kadedemes, hawek. Oh, eta nguntangul, bedegong, balaga, ta eta teh eleh-elehkeun heula paehan ku sia dina wujud sia. Anu sifat Yahudi nu aya dina diri. Heeh. Apan cekolot oge mun ngaji ulah kaluar tina dirina. Mun ngaji kaluar tina dirina sasar hirupna. Israel.